para mitra kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggubrahmana. Nang jaya separak hanca bade neraskin hanca dongeng ukat munda carius nyambung judulnya duriat kabawa ajal. Yudongeng para wargi sadaya karangana koswara ayina mincak bagian K41. Sari nu memang bisa bongrong para wargi sadaya. Eta mah di usian ku si Aki teh ateu, Aki Cipta teh ateu pikiran. Mamawi harita ge da eta sukma jojoana abet bogoh cenah ka Sari teh kitu. Mangga urang teraskeun kumaha atuh dina gelepuk batuna kecebur caina. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyeugeunakeun, nguyeukeun asalan teh ka Meneng Imas kitu. Sedangkan yang Imas mitoh-tohan bebelah ke sukma. Namun gina kayaan gitu ete sukmanya elodan gitu dasar lalak itu beres dah. Beres. Namun para wargi, para idongnya yang gamarkan yang seseurna, seseurna gitu kayaan lalaki. Ninggali nu gelis bogo, mung naha anjena tiasa memperhawa nafsu atau nepinte. Tadi dia sedangkan perang nupang ageng-agengna, cenah perang sana-cenah deh, perang merawangan hawa nafsu. Jadi para wargi sadaya, perang merangan hawa nafsu, perang panggagang-gagang ya. Nah tiasa sukma ngungkulan dia masalah, maka urang hancabai. Barang hari tani Sari ges turun kaburuan ges ini, ngegeleser mobilna, maju kawetankeun sukma ngarahuh narik napas panjang, sanggeus semah eueuh ti dinya. Kunaon kan sapersul capek? Cepi Imas nyekelan lengan sukma, sukma ngareret ka Imas. Ante ya kata pasti, tamu lagi terus di ayah. Yang tamu lagi terus di ayah, namun emu tanaman masih kere nganteng. Tuh, arina naon deh, soka menawai Imas mah. Yuh, yang calik diri di payun. Sukma jengi Imas katar pas dei gupek dari yuk. Bari suku nangah aja digantungkan kena golodog. Dari yuk bari sideng dan henti di luhur, tapi luhurin golodog aja nama. Kumaha kan? Ujung-ujung tumanya kita, Nyi Imas Sarita. Naon deh aku mati. Sukma malik tumanya, bari panon mah ngadon mencerong kana tanah ledok urut tadi, kagelengku mobil sedan. Eta nu name teh ya? Nu name kumaha. Ngareret sakedeung ka Nyi Imas, bari siga nu nelek-nelek geus kitu panutupna kaburuan deui. Tanya akang mah geuningan saperos mapi-api. Eta perkawis Neng Sari, kumaha teh saur pamenak akang. Nyi Imas balun panasaran hayangnya hukuma sikap sukma. Sabenerna ka Nyi Sari, mobil tas nyemah, tas nepungan. Teku kumaha, ya biasa-biasa we mas. Ngajannya segala rupina, siga iya jenatna. Namun da sanes etama sanes raina. Nyati aya perasaan sanes, nu aya mah nya nuhun we asa namihan baraya. Mau anjeun aku gohen ke akang. Ah, can pugu. Mau nyenya, ah, segala-gala teh. Iyo, non teh, buah anjeun nama geus nyaksian bengit sabenerna mah ngewa ke akang teh. Upami tetep bogohen, upami langkung dibogohen, kumaha. Ni cinta sareng dipicinta teh hak sakumna insan. Mau aya kumelip di alam pawenangan ieu mas.
Janten teh sabios-bios arinya mah nyisari micinta teu dibogohin ka Akang namung sanos kumaha apaan panutan Akang namung imas nya lira. Nyaan? Pugu atuh. Mohon Kang katampi kana asrang perhatosan Akang ka abdi. Mugi-mugi cita-cita abdi diijabah ku bantenna tiasa tinekanan. Naon cita-cita imas teh? Nikah. Oh nikah. Sareng saha? Rada ngagebeg sukma teh. Sok sieun imas kacud kawin jeung lalaki lian. Nah sareng saha deui atuh? Upami sanes anu pahiji pamaget nu salamina ka impleng ku abdi. Di mana ayana? Nya aya ayeuna oge. Aya paripaos cenah. Naon teh di balai daug kalangkung di ciduhan nyala mokot gitu. Oh saha teh jalmina nyapi-api wae Akang mah nya sareng saha deui atuh pamisana sareng Kang Sukma panatan sajati abdi. Nuhun mas dina waktosna engke tantos laksana tinekanan saparaja urangnya kalayan nyai ku Akang bari disuangkeun ka apa sareng ka ibu di Bandung. Mohon abdi teh bade kacai heula Kang, bade ieu wawasu jeung Nyi Imas nangtung. Wawasu naon? Mun ieu wawasu mun wadah halatos diantem bili engke amu capeun atawa bili sonten teuing, geus datos biasa. Kumaha atuh? Geus kitu mah leos Nyi Imas ka jero, kebat ka dapur nyokot wawadahan kotor tuluy kacai pancuran pipileun imah. Saeus jadinya eueuh Nyi Imas bet asa jalan. Aya jalan keur sukma, aya jalan keur manehna maca surat nu tadi dibikinna ku Nisari. Panasaran para mitra, pedah dina amplopna ngaran anu ngirimna teh teu ditulis, nu aya ngan hareupna bae ka hatur Kang Sukma, ngan sakitu-kituna nu ditulis dirinya dina amplop surat. Aya waktu keur aing ye maca ieu surat, mumpung Imas keur kapancuran ngarajongjona, hayang nyaurek di kamar dibacana. Jung cengkatina diukna leos ka jero imah, suh kebat ka ngon manehanana. Lain ngon nu ti heula tapi ayeuna mah kamar nu tengah da kamar manehna ti heula apana dipake ku Nyi Imas, paranti Nyi Imas. Sanes nutupkeun pantau kamar jepret dikonci, goledag sukma ngagoler nang karak bengkang. Bari surat harita geus aya dina leungeuna. Berewek amplopna ku manehna disoehkeun. Ebreh kertas warna kayas mangrupa kertas surat nu aya di jeroin amplop. Kambe sengit meninga dalingding jeung matak seger. Perai tilepan suratnya buka, bre, kebeg, sukma ngekebeg, lain diri wasinana. Lain diri ngekebeg na pangnak itu. Sabab manehna puara apalin etetet tulisan Neng Yanti. Apa ciri-ciri khusus tulisan Neng Yanti? Lalu ti kerapih jeung narangtung, mata keresep nempona. Heran, lain diri ima tulisan Neng Yanti. Najan kuraha aing apa kana tulisan Nyi Yanti. Tulisan beda tibatur tulisan rapi. Lalu tik jeung narantung tapi moal nya deui. Bet asa pamohalan teuing. Atawa ieu surat teh ti Ningsari. Ningsari nyuratan ka aing tapi najan nya katempona Ningsari terpelajar. Tapi moal nya tulisan bet sarua jeung tulisan Nyi Yanti jematna. Tapi moal nya Nyi Yanti tos maot make aya suratna jeung make diantirkeun ku Ningsari. Cingku aingnya dibaca lah kebenaran ponok ni suratnya. Hayangnya kumaha jeung naon eusina. Najan dina hatena masih kena pinuku tanda tanya. Pada aita tulisan dina surat sarua jeung nyeples pisan tulisan Nyi Yanti. Teburung eta surat dibaca ku Sukma. Kang Sukma, pula heran pami ningali ieu tulisan siga tulisan abdi. Dan memangnya tulisan abdi, namun ulah naroskeun naha abdi make tiasa nulis. Sarangku caraku maha nulisna abdi, hal eta tekedah. Tekedah terang, tekedah diteroskeun. Mukedah jangan tak. Nyata tulisan serat lawan sekalian.
Kayong abdi Kang Sukmo. Bingungnya hati abdi ayeuna lantaran pinuku kapanasaran. Mangun kapanasaran abdi bakal ilang. Kayong abdi bakal tenang jalaran teu aya deui Kang Sukmo kedah kersa nikah ka pun lanceuk. Janten layahna bogoh teu bogoh kersa teu kersa. Pari akan leres cinta ka abdi akan kedah kersa. Nikah ka Teh Sari sakitu serati abdi buktosna Yanti. Yang anak beledak garasana ku Sukma. Lir ibarat dibentar genap telah poe ereng-erengan. Dibentar gelap telah poe ereng-erengan barang rengse maca eta surat. Ruas jeung kaget para mitra sadaya. Hari tateh pikeun Sukma tinyangka geni. Kaayaan diri ning Yanti masih keneh tacan sampurna padahal geus heubeul. Mulan ke alam kalanggengan. Surat ditilepan deui sanggeus dibaca meunang opat balikan, tapi eusina anger kitu. Ning Yanti ngaharepkeun supaya diri Sukma kawin ka Sari lanceukna. Meunang nilepan sup diasupkeun kana saku baju, lengah uleng. Bari lila-lila mah make berbayi ngaluarkeun cimata. Rus ras inget loba kaingat. Pang-pang nana inget kana mangsa-mangsa nu geus lawas ka sorang. Mangsa manehna keur hahadean jeung Ning Yanti. Duh, neneng panutan akang bingung keur akang ayeuna. Yan, kedah kumaha atuh ngalaksanakeunana? Amanat tih, yang kita margi akang teurat, ngahirikeun hate imas. Lelembutan Sukma kumalayang, ngungsi ka alam ka tukang nu geus kasorang. Angalik sikeuh diri ngotek takraga. Kudu kumaha sikep manehna dina mangsa ayeuna Sukma ngarasa bingung nu taya babandinganan. Rarasaanana Sukma eueuh deui. Eueuh nu nyahoeun lamun manehna ayeuna di jero kamar keur ngahuleng diayun aming ku lamunan sorangan. Padahal Nyi Imas geus beres ku kumaha wadah kotor. Di tadi geus teu jauh ti kamar Sukma. Malahan manehna noong tinalian bilik nyah manehna nyahoeun. Lamun Sukma siga nu keur sedih satutasna maca surat. Nyakitu sidik kana naon anu kaunggal dina surat ngajan teu pati sidik. Tapi jelas ku manehna kabaca. Kuha eta lalaunan manehna ingkah ti bilik ka Sukma. Jejengkean sup ka kamarna kuledag ngagoler. Bari leung deui lamunan manehanana kumalayang. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadamukeun dongeng. Kacaturkeun kira-kira peutingna kira-kira wanci lepas isa. Sukma harita ningalkeun imah bari meunang idin tibah dira jeung Abu Eme. Maksudnya tarek nyepungan juragan dulah jeung Bumimi di lemur babakan peundeuy. Mi Imas ngajan diajak ku Sukma oge tapi manehna embungeun milu. Alesanna mah ngajarkeun rada teu ngararuneuh awak. Ngajarkeun teh hayang neunangkeun hate pedah baluas pedah inget kana kajadian. Basa aya nu mawa ka alam siluman. Kitu pokna Nyi Imas. Harita teh para mitra ka Sukma. Padahal nu sabenerna pangna Nyi Imas embungeun milu pedah manehna hoream papanggih jeung Nyi Sari. Tangtuna engke dirina bakal meunang katugena, bakal meunang kanyeri. Lamun geus tepung jeung Nyi Sari, lamun geus nyaksian Sukma engko ngobrol jeung Nyi Sari. Bah Dira jeung Amu Emeh atoh nu aya, barang Sukma pamitan rek ka babakan peundeuy. Cenah ge mangan kudu kitu, nya alusna nepungan juragan dulah jeung Bumimi geus karasa gede perhatianana ka diri Sukma. Ku bakal Bah Dira jeung ka Amu Emeh, nanya kitu Bah Dira jeung Amu Emeh ge manghanyakalkeun. Pedah Nyi Imas mungeun milu. Harita tetapi deui maranehanana oge teu bisa maksa. Jeung meunang bisa ngarasakeun deui lamun teama Nyi Imas mungin milu. Pamikir Amu Emeh nusurti kana hate Nyi Imas tangtu. Nyi Imas mungin milu teh pedah engke baris papanggih jeung Nyi Sari. Mun yakin bakal atoheun jeung bakal bungaheun lamun engke papanggih jeung Sukma. Juragan dulah jeung Amu jeung Bumimi. Lain deui atohunana, lain catur kini ngerasa sugemana kadatanganna puting ieu ku Sukma. Dina umakuna boh Bumimi pon kitu di juragan dulah pohara somiahna pohara dareh dehna. Jeung katempo karasa ku Sukma dina wah aehna teh pribumi estu nu sawajarna lain jijieuna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Thank you.
kumaha nu kauninga para wargi? Ayeuna mah juragan Dula jeung Ambu Mimi, Ibu Mimi teh. Dareh dehna keur dina ngoni narima sukma. Bala harita juragan Dula cumarita bari jeung seuri. Syukur hidup ayeuna geus datang jang sukma. Atuh bapak teh bunga. Syukur alhamdulillah hidup geus dia balik deui dina kaayaan sehat. Bapak teh bunga amarwata suta bunga kagiri-giri. Lamun digambarkeun bunga teh bapak teh keur dina kaayaan senang lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Ningali kaayaan hidup ayeuna geus dina kaayaan sehat sacara bihara-bihari. Wah, mamelang atuh bapak teh kamana hidupnya ini? Atuh kumaha jeung kumaha pertanyaan we tuluy dina hate teh. Ayeuna hidup geus saya datang hidup aya di lembur. Geus sabaraha poe hidup teh? Parantos 2 poe, Pak. Syukur. Syukur. Jadi geus 2 poe nya. Kupi dua hati para sepuh sadaya si mabdi tiasa lepas tina pangaruh saya hiluman jahat. Alhamdulillah abdi ayeuna tiasa nyariung deui sareungkeun bapak kalipun liang. Tema sukma bari ngeluk tungkul bakat tingku ngarasa ajri aya hareupeun juragan Dula jeung Mimi nu katempo pika ajri heung jeung pika aeraeun kul pantar manehna. Ibu teh siang wangi ieu ujang teu tiasa monok kan. Karena nenda jadi kurang, maka tingku emut wai ka ujang. Hate minang gegebegan sesebelakan. Ras imut kadiri ujang. Emut kadiri ujang. Munggu hate manya ibu teh hoyong melaan. Ngan rasku ye mikirkan, ewe kabisa jadi ibu teh. Sekadar samung lu'a we ujang. Syukur ayina bisa tepung deui. Baru ngarasa bagja etanili karena kaayaan ujang estun tekurang ku naon-naon geni balagri. Memang ibu dehnya geus ngadenge, wah beja mah yen hidup kamari geus aya di lembur. Nanya kitu patali jeung naon eta we geulah. Aya we pagawean jadi ibu teh can bisa nutungan. Syukur ayeuna ujang ka dieu. Hampura ibunya bageur, ibu teh can bisa ngalayan ka ditu. Bu Mimi katara na karebungah jeung atuh. Paruman marahmai bari kedal ucap nu sakitu matak sukumana ka sukma. Ngadenge tina mangsa ayeuna. Jadi kecap-kecap dia para mitra Bu Mimi teh kagamar hiji anu akrab wanoh pisan barawan. Janan Bu Mimi teh geuna ngomong lemes teh sukma. Teh kadah wargi wami lemes mah jadi canggung gitu tapi kumargi akrab gitu wanoh geus ngaku siga ngaku anak we gitu. Jadi caritaan ge kolot ka budak kitu. Wanoh sukma mangga. Ibu kahartos ku abdi upami ibu rauh bapak di dia rarepotku pada melanya eta margina ayeuna isin-isin gabi teh bade nepangan we. Yeuh teu kudu era-era ujang gula asa-asa. Anggap apa jeung ibu di dia kolot ujang kene. Apa-apa jeung ibu mau asa-asa bakal ngaku anak pribadi ka ujang. Ka rumahnya kitu geus heubeul apanan antara urang teh silih pikawano. Tur apanan ujang baheula mangih kajadian anu sakitu matak nyerina. Ayeuna apaan ibu di dieu maksudna mah sejana naur, naur eta kanyeri. Kanyeri diri ujang datangna ti bapa jeung ti ibu di dieu rek dibayar ku kabungahan, rek digantian ku hiji kakusugmaan keur diri ujang da kitu anaki. Hatur nuhun bapa kana kaasih ti salira bapa sareng deui. Uparantos maparantos bapa ulah janten emutan. Da abdi mah teu kuna naon. Nya sanajan kitu keukeuh dari bapa jeung ibu mah di dieu. Asa dosa ka ujang teh. Asa gede dosa nya eta kulantaran kitu ibu jeung bapa di dieu geus paheut pasini janji. Pasang subaya antara bapa jeung ibu nya kitu geus dibadamikeun. Jeung ieu mali jeung naon teh tuang rama kali tuang ibu. Benar anaking ku ibu jeung ku apa geus ditepikeun ka abah kali ka amu di ditu ceung teh. Ayeuna mah geus moal alang kumapalang deui dina ngoning. Hartina mah nikat micinta mi deudeuh ka diri ujang teh nyaeta. Tah kitu moal asa-asa deui, moal setengah hate yen hidup kudu jadi minantu ibu. Kumaha abah kali amu di ditu nyarios acara pi teu acan kancep. Bu Mimi netep sekeut bari ngadago kumaha reaksi ti sukma. Sanggeus manehna ngomong kitu.
Tuh parantos, Bang. Abdi teh acan ngartos kana maksad saleresna apa kali ibu. Kukituna abdi nyuhunkeun keterangan langkung eces. Langkung jelas naha kumaha anu dimaksad ibu kali apa teh. Kieu maksud apa teh? Kok diku ibu nyaritana apana? Atuh baik atuh ku ibu na ngarah leuwih jentre. Jang Sukma sanyana punya Yanti teh nya boga lanceuk nya Nyisari namina teh geus lila aya di lembur ngan anyar-anyar ieu Nyisari sumping tadi ieu maksudna mah hayang riungung pulung jeung ibu kali apa jadi aku ku kabungahan sok sanajan misah inung jeung Neng Yanti ge asa kagunturan madu kaurugan menyangkuti ibu teh eukeur mana langsa tungara kumaotna Neng Yanti ayeuna jebul Neng Sari. Ku ibu di aku kalayan kabagjaan jeung kajemaran hate asa ka anak sorangan celik putih celakeran cik paribasana teu diwila-wila teu asa ka anak tere keur mah anak ibu jeung apanya teu nyaho sorangan apan hilang. Atuh jeung keur mah di dina rupa meuleples pisan jeung jenat si jenat. Basa ditanya ku ibu na geus boga papacangan atawa acan basana teh acan cenah. Tah kulantaran kitu ku ibu dirarancang pikeun dikawinkeun ka hideup. Jajaka pilihan ibu itung-itung ngaganti Neng Yanti, itung-itung naur ka nyeriti heula. Basa disebutkeun saha jajakana jeung urang mana padumukanana. Jodaekeun Neng Sari teh kitu. Malah basa disebutkeun yeun hideup. Nuju teu aya ge Neng Sari teh miring dirakat puasa. Jaba ditatanya kanu bisa pikeun melaan si jajakan teu aya tea. Satu ayeuna sabadaya beja ti si jajaka eta tos riungung pulung deui jeung nya kulawargi ujang Nyisari lain ngarasa bungahunana malahan mah nyesedek ka ibu supaya enga-enga ditikahkeun cenah kitu ka si jajaka teh ka kitu nya ujang kaayaan ibu teh nya kitu kaayaan Nyisari anak ibu lanceukna Neng Yanti teh ya mimi arita nerangkeun kaayaan Nyisari panjang lebar. Nyebutkeun yeun Nyisari kumanehna dipicinta lir ka anakna pribadi lir ka anakna ngalahirkeun manehanna sok sanajan saenyana mah misa indung lantaran indung Nyisari teh nya eta pamajikan juragan dulah nu piheula samemeh kawin ka Bumi. Baso heula para warga sadaya ngaso.
Juragan dula harita neteup ka Sukma bari hayang nyaho naha kartieun atawa henteu omongan Bumini harita. Ku Sukma teh atuh Bumini ge asa sugema, asa ngemplong hatena lantaran manehna geus ngedalkeun angen-angen. Geus medar pamaksudan nu aya patila patalina jeung Nisari. Sukma nya tanah bari mencrongkeun neteup bari tanah bebasan mencrong. Tanah bari neteup ka Bumini. Bari ngajan manehna geus ngarti tur surti. Saha si jajakan dimaksud ku caritaan Bumini, tapi teburung manehna nanyakeun dahayang leuwih yakin. Rupi jajakan dimaksud ku ibu teh, saha sareng urang mana ibu? Memeh ngawalon ibu Mimi yang silih raret jeung nu jadi salakina bari ting rarenyu imut. Saha deui upama lain? Kebat para mitra Bumini nyarita ngadon ngareret ka Sukma. Upami sanes sahibu Sukma ngarasa tamah panasaran. Nya upama lain hidupnya atuh saha deui nu dimaksud ku ibu teh pikeun dikawinkeun ka Sari itung-itung keur naon teh naur kajadian ti hal nu ti heula. Saha deui upama lamun hideup malah mah ku apa jeung ti ibu geus dirarancang geus direncanakeun hiburanna ge bakal sagala diayakeun. Moal rek saputing dua puting tapi maksud ibu teh rek aya saminggu-na pokona beurang puting ngageder hiburan. Tah kitu ujang, rarancang ibu teh kalayan ibu yakin hidup bakal nya tujuan, bakal narima kana ieu rarancang ibu. Tah kitu pokona mah geus pugu ari Abah katut amu mah. Kudu ditanya deui dasaurna ge kumaha jenisna kitu. Atuh ibu yakin jeung hidup bakal narima buat mangga nya teh jangan nyerikeun ka ibu jeung ka apa upama teh mah hidup tepi ka nolak kitu tah. Sukma sakedapan mangahuleng. Wiraga meneng barang manehna rengse ngabandungan jeung ngaregepkeun kana naon nu dikedalkeun ku Bumini harita para mitra sadaya. Atuh pugu we. Saya yakin ayeuna mah yen indung bapana henteu ngabohong, memang bener jeung kanyataan manehanana nu kaalaman ayeuna. Bumini jeung Padulah bener-bener ngabogaan maksud hayang ngawinkeun Nyirasari ka dirina. Teu nyalahan tina naon nu dikadalkeun ku Amu Emeh, yen pangna Nyirasari kudu kawin ka Sukma, itung-itung ngaganti yen Neng Yanti nu parantos mulih ka jati mulang ka asal sabara waktu nu geus kalipat. Diri Sukma ngarasa bingung leuwih bingung batan manehna tadi beurang keur aya di imah. Lantaran ayeuna mah aduh haripan langsung jeung Bumini katut Padula. Sukma bingung keur nangtukeun pilihan naha narima kana karep Bumini jeung na Padula. Naha ari manehna ge terus terang najan kakara papanggih sakali tadi beurang jeung nu ngaran Nyisari tapi manehna langsung bogoh aya pikir kadua leutik. Aya karep hayang micinta ka Nyisari nu utama nama tayalian keur geulis teh make pikaresepeun. Pangpangna Nyisari sagala rupana bet nyepeles pisan jengatna Ning Yanti. Tapi deui kumaha Nyi Imas mangka Ning geus loba pangorbanan ka dirina jeung ka kolotna. Malahan hutang kolot jeung hutang mamangna jenatna juragan ka juragan Arnasi. Mulain saeutik pangajina pan geus dipangmayarkeun ku Imas. Tapi lamun teh mah manehna ayeuna kudu nolak kana karep jeung pamaksudan juragan Dulah katut Bumini ngarasa wegah deui. Sok sieun juragan Dulah jeung Bumini cara baheula deui ngewaeun ka dirina jeung ka kolotna. Hal eta tangtu we teu diharepkeun ku Sukma. Tapi keur Sukma ngarasa bingung keur nangtukeun pilihan na kudu mana nu kudu dipilih. Na kudu nu kumaha nangtukeun pilihan. Bingung teu manggih tungtung susah taya babandinganna keur dirina Sukma mangsa kiwari. Matak pantes lila-lila salila-lila gawena ngan ngeluk tungkul hareupeun Bumini jeung Padula. Kumaha ujang tudinganan kalah ka ngahuleng kawas nu bingung naon atuh nu jadi alesanana cing tadinya. Ari ceuk Abah mah geus teu kudu dipika bingung sagala lantaran sagala rupana apa jeung ibu di dieu bakal tanggung jawab. Cing kumaha pamadegan hidup nya nasua ieu Jang Sukma? Kata napi Jang Sukma henteu ngarepkeun ngahiji jeung anak Nyisari anak ibu meureun. Oh mun teh mah hidup teu narima artina nolak kana rarancang apa jeung ibu. Kasawang tangtu apa jeung di dieu bari samagaha teh meureun. Malahan mah lain apa jeung ibu wae nu bari samagaha teh. Lamun Jang Sukma nepi ka tilaksana hiji jeung Nyisari. Tapi jenisna oge
Nyisari buktina bakal leuwih-leuwih tugenahna, leuwih-leuwih bakal kiamat hatena. Lantahan sanajana jeung hidep can pernah tepung, tapi Nyisari Ratnasari anak ibu geus janji ka ibu baris daek dikawinkeun ka hidep. Malah basa di asongan poto hidep ge langsung Nyisari teh ngadalkeun rasa cinta nu gede duriat ka diri hidep. Kitu ta anaki. Jadi ulah ham-ham, ulah salempang si Nyisari teu bogoh ka hidep. Dina hal ieu karikumaha hidep wae. Malah upama cek hidep kersa dikawinkeun poe isuk tentu bakal dilaksanakeun. Barinya kitu moal dilalawarakeun ke ibu jeung ku apa bakal dirame-rame, bakal direnceng-renceng, bakal direuah-reuah, bakal ditanggap hiburan. Pokona mah nanggap hiburan saminggu urang leuwih, hiburan ngageder tak kitu. Nah, soheula doh ieu para warga sadaya Arjuna. Pada merebutkeun atuh jadi Arjuna ieu pada merebutkeun nya. Para warga sadaya mah ngasoheula ngaso. Lantaran mung eleh manehna nyarita deui. Malah bisi hayang dua minggu nepi ka sabulan ge teu nanaon diayakeun 44 poe-poe 40 peuting sakalian hiburan. Ku apa bakal dilaksanakeun kana sajarupana baris ditanggung ku apa jeung ku ibu lain kitu ibuna. Nya atuh keur naon deui da keur anak bari naoge cing kumaha ujang. Ibu mah hayang ieu naon teh ngahayang aya kacimekan jeung kasanggupan ti ujang. Mimi bangun geus teu sabar hayang gira ngarenge kasanggupan ti Sukma. Ibu kali apa nu dipihormat. Aya naon Ujang cing sok caritakeun. Teu kini teu ngaluhungkeun anak kana kanyaah sareng kakaasih, kaasih apa kali ibu di dieu katampi ku asta kali katebak kali ngamurda. Pasti sareng bebohongan namun abdi teh teu acan tiasa nampi ayeuna. Nah, ku naon kitu Ujang? Padulah jeung Bumimi harita teh ngagurubug kawas nu manggih kareuwat. Pantesna teh lamun reuwas teh mah ngarasa sieun Sukma nolak sapajodogan kana maksud jeung tujuan manehanna. Kahiji sumuhun abdi priyog di badan teh sareng bapa kalipun biang. Balang nulangkung utami abdi teh acan leres-leres terang kana kasauran ti Nengsari. Da kamari siang tepangge mun sakedap. Kali ti eta aya alesan sanes nu priyogi janten bahan emutan abdi. Pokna Sukma ati-ati na keur dina nyarita.
sok sieun ngedalkeun ucap-ucapan netak nyentungkan hate pribumi. Jadi kamari beurang teh si Nyai kaditu nya ka Ciulur. Kumaha? Ih, ku tantenya. Kakara bumini bangun, kakatara bangun ngagebeg. Jeung saha kadituna ujang? Nalira, nalira naha geuning saperos anu. Oh, saperti nu reuwas, kitu meureun maksud ujang teh nya. Sumuhun kitu pisan apa? Jadi yakin sari kamari kaditu ka Ciulur. Sumuhun yakin pisan di. Dina hate nama Sukma ngarasa heran, pedah bumini jeung padula sigatu percaya. Karena omongan manehanana jeung memang deui. Katara padula jeung bumini bangun reuwas teh nakara. Ku ayeuna beja ti manehna ngilani sari kamari ngadatangan ka imahna. Bumini siliraret jeung padula bari itu ieu ge katara bari jeung kerung sagala. Ujang Sukma, abdi Bu. Uning ati saha encep kapun anak emuh na bukti nasari. Pernah nanyakeun kitu sateh pedah we apanan apan kacan ka tepung jeung hidep teh. Si Nyai mah cing atuh terang teu saha. Tinggi imas Bu. Oh, mojang aja di bumi encep teh kawitna ti Bandung. Sumuhun. Utang teu acan mulih ka Bandung Neng Imas teh nya. Mawi teh acan margi na kitu anjeunna teh betahin keneh sorna teh. Sorok keneh ka Abah kali ka Ambu. Kutanya paingan atuh aya keneh di dieu mah betahin keneh. Sonoan keneh ka Ambu jeung ka Abah hidep meureun nya. Cek bumi dibarengan ku nyerengeh sagala rupa. Si Janu percaya kana katerangan ti dirina Sukma. Padahal dina hatena masa itik ti bumi teu percaya. Nu nyata mah ngagali dan kieu untung hate bumi. Mun hanya ka waktosna teh. Dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung. Nu judulna nya eta surat. Surat. Duriat nu mawa aja. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae care dina mang dongengkeun dongeng kirang nyugemakeun. Apunten nu kasuhun. Mangatu para mitra sanes kirang sono satunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng santun bae.